Oh. Nuju di mana? Pami tiasa mah bewarang ka dieu we urang urang niis. Urang ka tonggoh cek akang gitu. Iya akang di anu jalur ka Cijalu. Di warung we diantosna di dinya. Mohon mohon mohon. Assalamualaikum. Halo. Baik, gimana? Ka dieu daek teu tuturkeun. Dia dialang di warung anu jalur ka Cijalu. Urang niis hayu. Si pulung ajakan. Oh, sama pulsa. Ke aing deh di telepon lah. Ya, yuk. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Rick gimana? Oh, bisa mah ka dieu nu jalur ka Cijalu. Ya kang dieu urang niis lah. Urang ada dahar. Ya kang di warung. Di kebon dieu nu aya sawit teh geuning ngeunahan. Ya ya ya. Yo, assalamualaikum. Bu, ayam kopi, Bu. Kopi dah. Assalamualaikum. Sehat Kang? Barudak mana? Duh, Kang teu sareng dah Kang. Tadi ini teleponan tuh ya di tengah dia. Barudak saya si Alek. Si Alek si Burik pulung. Si Jarot teh aktif dah. Telepon deui atuh Kang. Di situ eta mah. Paling ge di jalan. Hanya atuh di jalan. Di jalan pada isuk keneh meureun teleponan. Teleponanna ti imah keneh kan Kang teh heula ieu lah. Urang ngadoni di dinya. Ya. Di gunung. Di mana Kang? Nah, di gunung. Kita topi benar tuh. Biasanya pakai peci. Pan bani kurusuh tadi teh. Itu telepon ku akang langsung berat. Karena rek ulin mah kudu bisa nyerasikan ya. Da lamun eta mah Kang, lamun teh mah ke tempat-tempat niis kieu mah meureunnan urang ge kudu ngiluan gaya meureun. Gawa. Urang niiskeun pikir lah. Sugan aya dibawa ka nu tiis mah barudak rada tiis otakna jadi ulah gebutan wae. Urang bari pagahan aya cu. Siap Kang. Ari hate keur tiis mah kan sok asup biasa. Nya leres Kang ulah gontok-gontokan we unggal-unggal. Ya kopi. Ya Kang. Tuh mesennya itu. Mi, kopi mi. Kopi dong. Enten ntar lat. Enten aya kopi. Nuhun Bu, nuhun Bu. Kopi saya mulai tadi geus leletak we. Kabita Kang. Dan geus tadi ge diteleponan barudak. Lamun datang mah cararekan we Kang. Lamun datang mah tarelat kieu kesal nungguan pan sakitu lamina. Oh, ulah mereka. Iya ya lah. Begitu ge aya teu halangan aya jajan. Gandeng atuh. Hei, gandeng. Burung-burung. Assalamualaikum. Salam. Di mana tadi mana barudak trek di. Assalamualaikum. Tarelat kitu datang teh. Udah. Jauh. Tarelat gitu. Ya itu bisa kena kopi itu arelek ting. Kang piknik. Nyate. Piknik urang yang don dahar we. Nyate. Eh? Nyate. Nyate nyate we sia. Puas. Di banyak teh teh buah. Ya, urang ngobrol di ditu. Datang tarlat hoyong nyate ente Kang lah. Wah, sangu. Wuh. Sama mata. Eh tukang sate ditu. Nya aya tukang mah duitan teu. Ya akang heula. Bisa kutu wae kudu moal duit nyate mah nya Kang. Yang nyate urang nyate nah. Eh si barudak kemana soalnya deui si Jarot? Geus diteleponan teh tadi ge. Berarti can kopi saya kan? Eh, ini mah tuh ningo. Sok bareng-bareng bareng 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 akur lah. Seteng Oh, mah akur atuh lah. Tuan si Jarot lila dia teh ya. Mana? Tadi kita tuan dia. Halo Rot. Mau bisa? Kapan penting aya lu ngobrolna urang ka gunung kan. Oh, Asma. Tuh, Rot. Sing buru-buru cager we Rot. Lamun bisa eta ngadahar anak beurit. Oh, urang ti heula nya. Oh, kitu heula nya, Rot. Sing buru-buru cager we lah. Ya, oke oke. Kadena kabawa gitar. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Gandeng-gandeng lah hariwang aing. Tong segala nyanyi gitu. Nyanyi teh eta wae gandeng. Kayak di ditu nyanyi mah lah. Buka di ditu. Kalau babatur ya. Kalau babatur bisa rek. Ulah ngamen mengerakeun urang pada acara hiburan ayeuna. Ya hiburan urang. Ya urang manis nya Kang nya Kang ka ditu. Hanya sekalian we urang mah nya hiburan bari ngala duit. Bener teu. Eh, sok. Yang Merek moal. Ngereng-ngereng kayak telepon. Kasih burit Kang. Ya. Di mana ente Rik? Ini saudara guan barudak. Si gua masih di lokasi, jalan mana? Lokasi. Di lokasi, jangan di lokasi. Pada siap ulanyan ulah. Mangerakeun aing. Rese itu Kang. Tungguan kitu Kang. Daguan, daguan. Kadung meluncur ayeuna. Sorangan di dinya lagi burik. Sorangan urang da si Jarot mah juga nama bisa mun. Ya masalah kok. Ya, ya, yuk. Berjalan. Mencintai. Gandeng minus. Cari ya. Kopi lah, Lek, kopi lek. Lah, enak dingikeun. Ya. Ayeuna urang rek ka tempat rame. Ente sih di dieu. Ya Kang. Kopi kopi kopi. Urang lain rek nyeun rese ka tempat. Eta rek ngeungeun. Nikmat kopi. Denge, akang tur ngomong teh ye. Urang lalek teuing. Siap-siap Kang. Ya Kang. Urang ngadon niis. Bisa mah da ke tempat mana-mana oge sok. Pun pos tempat sorangan. Buat mau teh Kang. Awak aing mah sia mah. Ngenta ke akang oke. Oh, menta, menta weh. Pan akang mau atuh. Akang mau gede. Sate mah di ditu loba jualeun. Urang mangkat. Siap Kang. Mangkat teh. Ayo. Kopi. Burak-burak teuing bade munding weh awak teh. Neneng. Eh, kosong. Kesabua we. Kang bayar kopi Kang. Atuh. Kang. Iya. Geus lah, akang naik, akang naik. Geus, burak akang. Akang lecok kok. Relax. Rek, jalan. Ayo. Ayo. Aya lu aya nomor telepon Kang? Heula, telepon heula. Bisa di ditu. Iya. CS teh Kang? Si Abang. Ya, halo Kang. Ya di payun Kang. Ya di payun. Mohon. Oh, saya. Oh, iya, ha. Oh, ya, ya. Aduh. Alhamdulillah. Damang, damang, damang. Alhamdulillah. Ah, Pak, syukur damang mah. Sehat, sehat, sehat. Udah kamarana teh. Abang Ada pada niis kayak itu. Oh, ka curug. Oh, aduh motornya masih kena gaya tuh. Ayo keluar. Aduh. Ayo keluar atuh, keluar atuh. Udah malam gitu. Aduh. Pada langsung ka ditu. Di payun we, kin aya di ditu aya marurang kali lah. Mohon, mohon, mohon. Aya Kang Asep dari itu ke Ariana aya. Ya, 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 ya. Wah, ngopi heula mah. Nuju kuriak, barujil. Ya, mantap. Nuju barujil lah. Pangteleponkeun we di ditu barudak. Siap. Berangkatkeun wae. Ya, ya, siap. Digas. Digas truk nya. Kin lah, kin wena sinang ka dieu. Oke, siap wae. Ayo, dangdut. Atur nuhun. Banyak malamnya. Atur nuhun jadi gawe. Atur nuhun pisan, atur nuhun pisan. Ayo. Hati-hati di jalan wae. Ya, ya, siap, siap. Jadi ngagawe ya. Ampura tuh disuguhan wae. Eh, duitna lah, suguhan mah. Siap, siap. Aya di ditu da nya barudaknya. Wah, mangga. Ayo, tuh. Aing kudu ka gunung ieu. Aing kudu ngabejaan barudak. Aing mending disalin heula. Aing kudu ngalatih barudak di gunung. Aing kudu telepon si Penil. Jauh sinyal deh. Aing naik lah. Aya sinyal ieu di dieu. Halo, Nil. Ayo urang ka gunung. Ajak barudak si Elang jeung si Ombak buru. Waing tungguan di dieu di gunung. Oh, siap. Tong leleda. Ayeuna urang ngalatih barudak supaya leuwih jarago. Aduh, poho da ajig. Helm. Nah, pakai helm deui meh aman. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Aku mencintaimu. Pak, saya teh penting teh geus Badami bade kadarieu. Bapak ningali anu ageng-ageng teu, Pak? Oh jami. Nya. Tacan aya tanya ka dieu. Oh, tacan aya. Bade ka dieu ya ya. Nya bade ka dieu soalna. Tacan teh bade ka dieu. Nya. Bade. Berarti abdi si Bayu ya, Pak. Ah, ieu Pak, ieu. Akan saya teh, Pak. Gerung-gerung. Terus aya di dieu, apan tadi nguriling mabal. Kenal teh ya. Ye, kenal juga teh saha. Aduh, CS ya teh ya. CS ya. CS barudak kawan lama. Tahun atuh papanggih. Teh ya, ya rekan. Sehat, sehat. Iya, Pak, geus aya di dieu nya. Tadi, tadi memang tahan di saya bakal disasalaman mah ieu mah. Jadi kieu Kang ka dieu teh ye rek ngadoniis bari naon teh bari ngaradon dahar ya mah ngabebenyokeun barudak da dieu teh rariweuh wae sugan we aya di dieu mah posisina tiis mah hatena tiis di papagahan ya bakal nyerep gitu. Kira-kirana sabarahan ieu? Gampang, gampang. Ya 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 ya. Atur nuhun nya. Iya di tadi di dieu. Di dieu eta tadi. Tadi ditahan ku bapaknya. Sampai tiket soalnya. Teu apal urang dieu urangnya, teu apal. Si Jarot mana? Si Jarot teh nyaeta keur asma. Ye gering. Gering asma tadi ku aing teh yo titah ngala anak beurit. Ye. Kan eta sorangan tuh. Titah ngala anak beurit tah dihakan. Eta sudieun kalah hayang limun. Geus lah. Tadi jadi teleponan wae ieu meureun. Oh, gering gering meureun Kang. Asma nya eta. Asma geus geus aya mah eta. Eta halangan jalan batur. Asup urang napasna ge da. Kang moal mayar karcis. Ya ya ya. Pak. Ye, geus sirakeun deui. Lung lung lung. Lung. Si Alek tuh. Alek. Bener, tertib. Lek, lek. Tong ngamen di lek. Dan aku pun tahu. Sudah, rek diajak hiburan hiburan bagus. Gerakeun. Kok nempo warung sih nya ah ieu ieu. Pan tadi keur di warung. Aing mah jalan montong ngerakeun pan urang ngadon dahar ngadon. Oh iya, sok ngerakeun. Atuh aing di warung teh Kang. Ajak ka dieu teh titah ngadon hiburan. Terus didenge sama cek akang urang mah hiburan. Hiburan. Ampura Kang. Tong tong marisah. Ampura, ampura jeung aing. Ulah marisah nya. Ampura moal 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 urang. Ayo paling makat lah. Yuk. Cekal ya. Selepas ya Neng. Dan aku pun tahu kau mencintaiku. Saya ke warung dewa. Aku mencintaimu. Telepon dulu aing ampun anak buah teh. Salah lengit. Sih. Jeung sinyal aing. Jadi yeuh. Halo. Nil. Di mana kene? Buru atuh. Aing nungguan di dieu yeuh. Heuh buru. Aing malah nggak teuing barudak teh. Di telepon tadi. Tuh, nu datang can daratang keneh wae aing mah. Marana keneh. Ngeselkeun gablek anak buah. Aing mah. Aing ampun. Kunaon oge ieu tempat tuh. Cocok jang naikeun ilmu. Ari sia kamarana wae. Aduh, bos. Aduh, sayang anak gua gitu, bos. Bos jari. Bos, naik, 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 naik. Banyu tatapi aing. Mana, bos? Mana, bos? Oh. Sia lalena keur aduh aing mah. Gua jaringan telepon ku si bos teh, bos. Hampura nya. Hampura, bos. Oh. Nah, si Penil mana si Penil? Penil teuing tah. Di tukang keneh, di tukang, bos. Wah, jaringan di telepon aja. Di tukang keneh si Penil mah. Diuk diuk diuk. Pencetan lain capek ye. Mana, bos? Lah, suku dah, suku. Oh. Bagian pencetan ya tuh, bos tuh. Oh. Cing ka dieu rek naon, bos? Keng si Penil ngariung, soalnya ieu penting pisan. Oh, mencakut penting ya, bos, penting. Penting banget. Pan urang sok ele wae. Tah matang ke urang ayeuna ye. Ke tungguan pokoknya si Penil lah. Gua jas atuh. Oh. Bos, bos naik di dieu si bos. Oke. Wajas atuh, ombak, wajas ya. Tuh, bos perjalanan jauh man bosnya. Jauh. Oh, bos. Balik ya. Bos, buranyat. Kamana wae nih ya? Motor ieu. Diuk ya di dieu, diuk diuk. Diuk di dieu. Diuk di dieu. Aing rek ngomong. Kumaha bos, kumaha bos? Ieu. Pencetan cenah si Ya diuk heula. Bade pencetan. Geus eureun pencetan eureun. Aing rek serius ya ngomong ke arerempe. Ayeuna kieu kan heuh. Heeh, kumaha bos, kumaha bos? Oh, cokor. Ayeuna dengekeun heula, geura dengekeun sia. Tunggu. Omongan wae sia mah elang. Ayeuna kieu ye, aing rek ngaba sia ngejer oge aing rek ngomong. Ye. Berhubung urang sok eleh wae ku geng Yaluh. Oh. Sia. Ayeuna urang nguli ilmu ieu di gunung. Heeh, bener. Urang naikeun ilmu supaya ayeuna bisa ngelekeun geng Yaluh. Oh, bener bener bos, bener. Elehkeun ayeuna mah. Oh, bener bener bos. Urang eleh wae. Sia motor mana? Per motor diinjem bos nya ku ieu ku pamajikan. Aduh, sia mah. Ngejedog atuh sia. Geus ayeuna si jeung aing. Heeh, bos. Heeh, urang ka gunung. Oh, siap, siap. Geus ayo ngangkat lah. Ah, ayo. Angkat ayo keneh. Oh, ayo nak keneh. Oh, Ayo sia ngajar bawa. Tekuna naon, bos? Tekuna naon, tekuna naon? Ayo ayo anak bos, angkat angkat angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, CS ya. Lamang, lamang. Alhamdulillah, syukur atuh rehat-rehat tuh. Aduh, syukur. Calik, calik, calik. Loh, kemana wae ya? Kang, damang. Damang, damang, damang. Sehat, Kang. Ya. Duh, heboh ya, Kang. Gitu, panggil. Bismillah. Awasan tali sini, aduh. Calik lah, calik. Jadi tuh ternyata panas, Kang. Hayang niis ka dieu teh, hayang tiis pisan. Ampun. Kumaha ieu kondisi di dieu rame keneh? Rame. Ya, syukur atuh. Tadi itu ya ngabebenyokeun barudak lah bari yang ngaradon dahar cenah. Di jadi itu ternyata rarese wae. Sugan wae di tempat tiis mah. Rada arasuk sugan di pagahana. Di mall tuh bubuk, Kang. Moal Sok we anu sangu rek dahar. Anu mah sangu mah nya cicing we. Ngental ke akang. Akang udah mau gede. Bareng, Kang. Mangga, mangga. Ayo sok. Rek makan ayo. Ayo bareng. Ada ieu mah nararimal. Sok we bere tarangnya. Oh, mohon, mohon, atuh, Kang, ya. Mohon, mohon, mohon. Yuk, yuk. Moal bareng. Moal, mangga, mangga. Kutu, kok segede-gede dingkul timbal gitu. Iya, timbal tuh. Sareng bakatul ongkoh ieu teh raos bakalan lagi. Ayo. Ya ngariung mah. Yuk, Kang. Meser di jalan. Bismillahirrahmanirrahim ngaruahkeun ka si Jarot. Keur asma. Si Jarot keur asma. Nangakan anak beurit tadi teh. Bismillahirrahmanirrahim. Raos nuang sangu mah. Udah. Raos uang. Tapi teh besensi lah Kang aduh. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Tiket, saya mau bayar. Oh, hampura ya Kang, ya mau bayar ya. Bisa lumayan. Hah? Apa kena KTP lah? Lumayan, lumayan. Bener KTP, hah? Lumayan teh. Lumayan. Oh, lain biasa. Lumayan lah ya mah. Biasa termayar ieu lah. Ya, nyata biasa. Deal. Kudu. Mundur. Bos, nyingkir. Apa coba bos? Dari yuk. Tenang. Deal. Hah? Pan aing geus naikeun ilmu. Ah, siap, siap. Kena lah. Ayeuna ilmu aing urang coba, aing pan boga ilmu hipnotis. Oh, siap. Siap. Bener bener Kang, bos, daripada bayar mah. Preman tak korek mayar duh. Sana jagaana di dieu, ieu. Wau teh jeung urang. Yuk. Henteu. Sarua atuh wau. Cing, dengekeun heuh. Cing kalakasut, cing kalakasut, cing kalangkasut. Barem. Lewat aing. Bener bos. Aing. Geus burasuk, bawa motor bawa. Borong, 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 borong. Geng bangkok. Geng bangkok. Duh, areueuh. Balik deui mah. Bener jelema teh. Sama balik ka itu kan tinggal beli duit mah. Baiklah. Baik. Alhamdulillah ini sudah ngariung raos pisan ya Kang. Pisan. Tempat tempatan ku si Abah. Nuhun bah nya bah. Kudu dicokot hikmahna, ari urang teh boga musuh mah pan kaditu ka dieu ge bebas di aku tetap akang ngomong sok keras oge naon supaya ngalobakeun dulur lain lain pasea jual ka dieu pasea jual ka dieu pasea. Udah ka ditu ka dieu daharna teh mun nyuhu celebak waktu sebelah kebohongan orang ngariung we. Ayo Kang, ayo lah. Tong tingkang lah. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Ngap tuh udah nanya. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Kang jauh keneh teu Kang. Wisata alam teh nya. Alam teh Akang mah kuatan euy. Ayo ke cerita ini ya Kang. Kang, lamun ngadamel pila di dieu akang Kang, cocok jiga mah Kang. Lamun di ditu mah di bukit tuh. Hayang nyieun rangon para kini istri teh. Rangon Kang. Nah, mantap Kang eta jigana. Yang merungkung hayang ngadamel patung di dieu teh Kang. Aduh. Ungap ya, atos dahar atuh naik gunung aya untung we untung. Akang juga bunga diajak. Akang juga bunga diajak ke ini. Kakak, ya camping. Kang, ini istri bener Kang, kena kemanyen saung Kang. Camping, camping ngaranna Kang. Tiis di pikiran, di otak. Moal anu beja-beja. Kang, tunggu di dieu. Bisa muranteng ini Kang. Keur wae dibawa ka dieu nu sedengkeun nu cagur loba batu. Gejeret-gejeret. Hei, ayo tuh. Terus. Ai ribut. Oh, lain preman wah, sih. Ai ribut. Sebarang omongan. Ih, tuh curugna teh. Itu curugna ah. Geng Bangkok, geng Bangkok, geng Bangkok, geng Bangkok, geng Bangkok. Wah, curug halus gir. Nih ya. Ya, Bos. Tah, jigana di dieu ye tepat jang urang tapa bakal cocok ye. Oh, benar benar. Urang naikkeun ambu di dieu ye. Oh, siap, siap. Urang ulah ditindas ku geng Yaluh. Ya, siap, Bos, siap. Tapi buka lah. Buka topi, buka buka ngewa aing. Bos, di ditu aya hiji deui. Mana? Leuwih alus di tonggoh di hareup. Wah, ayo urang ka ditu. Ayo, ayo. Kelak kelak kelak. Di mana, Bos? Bak. Hari nu mah coba asaan ngeunah teh cai na. Oh, nah murni ieu mah. Minum heula. Nah, Ngeunah bos, teu? bos, ngeunah, udah. Nah, ayo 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 ayo. Ayeuna urang latihan heuh. Oke. Oh, siap, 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 Bos. Urang latihan napas lain, tarik napas kabehan. Ya, tarik siap. Napas. Buang. Buang. Ha. Tarik napas. Buang. Ah. Ah. Urutan aing urang latihan, ayeuna urang latihan silat. Ayo, siap. Ah. Wajah kelang, togol. Wajah kelang, togol. Jadi ini kali ini, tarik napas. Dia ketat, delay, delay. Tarik napas. Buang. Ha. Bagus. Kurang sama telah geng Bangkok. Oke, sebutkan 3 kali geng Bangkok. Geng Bangkok. Geng Bangkok. Bagus. Ayo. Nah, kita mana? Aja kita. Iya, kita. Wah, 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 wah. Bang, jadi Rian. Ngantung, Bang. Jangan ngantung. Bari nangtung, bari nangtung ya. Jadi dia ya. Coba itu, coba itu, coba itu, coba itu, coba itu. Pegang, pegang kita. Yuk, good. Yuk, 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 yuk. Good. Yuk. Satu. Dua. Dua. Satu. Satu. Dua. Dua. Tadi. Tadi, tadi, tadi. Siap. Tadi sekali, sekali. Terus. Yuk. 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 Satu. Satu. Dua. Dua. Satu. Satu. Dua. Dua. Satu. Satu. Dua. Dua. Itu. Ngojek, ngojek, ngojek. Satu. Satu. Dua. Dua. Satu. Dua. Dua. Balik, balik. Buru-buru si gojek, gojek. Ayo. Aku tuh. Gojek. Gojek. Oh, cecek. Oh. Bukan emang ngasih goyok aing, sia otak muka. Wah. Oh, bro. Siap, siap. Siap, siap, siap. Bagus. Hampura bos pasar. Ombak. Yuk, yuk, yuk. Bener latihan ya. Siap. Peretan, peretan. Pernapasan dirasain supaya orang bisa. Oh. Ya, siap, siap. Gendang kok. Tarik napas, tarik napas. Tarik napas. Tarik napas. Aing, udah seperti. Garit, garit, garit. Garit, garit. Udah, udah. Udah. Ya, udah. Ya, ya, siap, siap, bos, siap, bos. Bos, dingin, bos. Dingin, dingin kelak. Bos. Ayo capek ya. Dingin, bos. Bos, tarik napas, tarik napas. Kamu kebok eh. Tarik napas, tarik napas. Tarik napas. Iya. Ah, langsung, langsung, langsung. Alhamdulillah barudak geus tepi ya geuning ngeunaheun ini endah kieu kieu Kang ya. Pegunungan. Hatur nuhun Kang geus diajak hiburan, piknik gitu tah. Bikin katiis kana otak we. Jadi beku. Bikin kaasa beku otak teh poho we kana nanaon gitu. Hatur nuhun Kang ya. Nah, ieu teh suatu nikmatnya Kang. Suatu kenikmatan ti Allah. Bahkan urang teh dikudukeun urang teh indit ka leuweung ka gunung jang tapakur. Mencintai nya Kang. Mencintai alam, tapakur di nikmat. Matak tatangkalan teh kudu dijaga, dilestarikeun ya Kang. Dilestarikeun alam. Aya ku endah nya. Endah ieu atuh. Micon sampah ulah sembarangan. Dilarang menebang pohon nya Kang nya. Nah, ayeuna mah sembarangan komo harus dilestarikan alam itu kan, leuweung sawah di kesejukan resep macam kieu ge ya. Pan ieu teh sampah yo. Nah, wisata mah di mana-mana Kang. Iya, atau di mana-mana. Sakedahna mah teu kedah di ieuan deui asal aya wadah sampah ge baruang sampah karena itu ada wadahna kan tempatna. Tempatna nya Kang ya. Tah urang canakan atuh Kang ayeuna mah ku urang. Eta samemeh mandi bari parulungan heula. Urang contohan kitu teh nya. Heeh, samemeh mandi liwat Kang nya. Bari liwat. Urang jaga kebersihan. Jaraga itu. Isukan urang moal karung ka dieu teh jang wadah sampah. Wadah sampah na Kang. Kudu ka ditukeun. Selain ibadah, lamun marani tong bari hareureuy bisi cilaka. Nah, buanglah sampah pada tempatnya, cenah. Ieu teh sudah teh sampah. Plastik mah tuh tak haru, tak haru Kang. Si akang ge tuh. Jadi kudu ngasih contoh jang. Teu dilestarikan ku urang-urang mah kusaha alam teh Kang. Jadi urang mah ulah di tempat urang hungkul bersih teh kitu Kang ya. Kedah keseluruhan bersih. Yo, daraek arulin teh. Tong mariceun sampah sembarangan. Tah, barawaan deui sampahna. Mawa karung ti imah. Jarorok arulin teh. Pulungan pulungan. Tah, ieu sampah. Lain ieu mah. Geus mah rek marani mah kitu. Kang, rek biang ieu mah Kang. Heeh, nyegerkeun heula otak ya Kang. Tong hareureuy we. Biang lah Kang, Kang. Siap. Tah, ayeuna urang geus nepi ka dieu rek mandi. Urang ulah jang jigebrus wae kudu sanuk. Ulah gagabah nya. Lain urang kudu sanuk-sanukan jeung ka dieu, urang bersyukur ka Pangeran, ka Allah. Syukuran. Bari jeung urang ngadiahan pan luhurna mah Gunung Suna ya teh aya patilasan para wali baheula. Urang hadiahan urang Tetapi Al-Fatihah. Berkah salametkeun. Amin. Sok we ayeuna mah rek garuyang-guyang tapi tong marotah teuing. Hati-hati, siap, ya. Hati-hati. Siap, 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 siap. Guyang, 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 guyang. Pantes renang oke. Kang, Jarot beja-beja entong Kang. Entong ke beja-beja, beja-beja di beja-beja. Di itu. Di SD Lemur. Siap. Kedah eta teh Kang, kedah beja-beja. Beja, beja. Oh. Prik. Prik. Hey. Alek. Alek. Aduh. Alek. Alek. Ayo, Kang, Alek. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Aku mencintaimu dan aku pun tahu kau mencintaiku. Aku mencintaimu. Assalamualaikum Mbah, pamit ya nya, atur nuhun pisan ya. Atur nuhun pisan ya tos ngarepotkeun. Nuhun pisan banyak Mbah, atur nuhun pisan. Hipnotis. Hipnotis usaha. Pada jelema teh opatan nu hiji mah leutik, pendek jeung goreng patut ih. Oh, nu sapotong? Nya. Ku sekal. Tiga juta pisan kayaknya. Kira aku geng Bangkok eta dieu di. Bawa eta itu. Maksudna ka hipnotis kumaha Kang? Da ting asup ting teu da langsung maneh teh. Balik. Eta teh sakti najan sakitu ge, Pak. Anu pono, Sabaraha poe di dieu Pak eta? Hah? Ka mana ayeuna lompatna? Duka ka mana da abdi dihipnotis teh. Tinggal bakmi tinggal tong. Geus Hayu urang teak, urang susul sugan balik deui. Dia bukan nya. Nuturkeun urang. Pak nuhun nya Pak nya. Ayo, balik ke rumah. Ya, nuhun ya. Ayo. Kami dari PTI Preman Taringgul Insaf. Jangan lupa.